Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kisanca ngabagikeun panetepna ka Anikanti jeung Sejari Sakti anu diukarendeng teu lila terus kedal dirisan. Nya ari sikap pamadegan Den Agus saperti kitu mah amage moal bisa ngahalangan. Ngan urang kudu waspada. Sabab amages kungsi ngadenge durganda si keris iblis kawilang jago anu geus boga ngaran. Malah geus kasohor kejem jeung telenges dina tina kanana. Ari pakarang andelanana nyata keris anu ukuranana leuwih gede jeung leuwih panjang tibatan keris biasa. Cek bejamah Krisna bisa gerak sorangan. Sabab dieusi ku kakuatan gaib. Anu matak disebut keris iblis oge. Lian teta Durgana kawilang licik bisa ngagunakeun rupa-rupa cara. Sangkan aya dina kaunggulan. Anikanti ngareret kasih jari sakti terus nyarita. Tah kitu geningan saur amak makang. Canten kade sing atos-atos kang. Abdi henteu miharep upami dugikeun ka aya naon-naon anu tumiba ka salira. Ari manawi teh tos moal aya di urusan anu sapertos kieu kang. Bet meni henteu kaurut tenang sigana teh. Namege sababaraha dinten ngaraoskeun katenangan teh. Ayeuna tos aya di we anu ngaganggu teh, malah nangtang tarung sagarupi. Akang bisa ngarti sarta ngamaklum mun Anikanti sasauran seperti kitu. Dalah sanajan akang geus sarua hantu miharep aya masalah anu seperti kituan. Tapi nya kitu mungguh kangaranan kahirupan mah moal weleh aya wae ari masalah mah. Malah ari cek akang mah aya alusna durgana si keris iblis nang tampikeun akang datang ka Tegal Karanggan. Sabab mun manehna nu datang ka dieu mah bisa bae warga dieu percaya kana caritaan Durganda majarkeun akang geus mateni atawa binasa ka sasama. Wah. Ngeunya bener-bener pisan eta caritaan Kang Jangri teh. Sambat ngamun eta si Durgandaan nganu datangan ka dieu nurus ngomongan majarkeun Kang Jangri pembunuh nerus weh kengemper-ngemper ka lemburan nganu sengjen pungpuhu dusun panembongan teh giningan pembunuh ngomong lajeng melatia ngatu harus ngalah batan songragoong sungut ngalah batan mata pedangan nerus dei ngaribeng jama ngasok nerus ditambahan tina sejengkal jandi sang depa. Tina sang depa jadi nerus jadi manjangan. Kitu tah kisancangan. Kulage ngarti Jang Anteng. Memang benar eta anu dicaritakeun teh. Ari kajadianana lumangsung di tempat anu jauh mah memang moal aya anu nyaeun sakumeuna warga urang. Ke hari Jang Anteng rek milu deh ka Den Agus Sejari Sakti. Nyamuguh we ngatuh melu mundu melu ngatuh kisancangan. Sang bab ganteng ngeus janjian dina ngate kang mana bae kang jangring indit anteng mudu nerus banturan gitu kisancangan. Sang najan kangna liangan congopet-congopet ngoge bakal melu nganting mah kisancangan. Ngeceuk piring bangsa mah
Kang Lunghur Gunung Ngayu, Kang Dangsar Sagara Ngoge Ngayu. Mungkin nganteng mah mudun nulis baturan marengan Kang Jangriwe. Mantrak nganikanti ngendemudunya lempang. Kang Jangri di baturan ku nganteng. Anikanti ngarat kasih banteng wulung terus nyarita deui. Nya abdi gereg-greg ari direncangan ku Kang Anteng mah. Ngan ka dewe upami tos beres urusan kedah enggal mulih deui. Ulah teras ngatro ka mana-mana. Da kitu ari pamaget mah aya kalana kaluar we ti bumi sok teras langsung ka lalanjoan janten ulah sapertos kuda lepas tina gedogan. Mendingan tinggal kajang dicurigang itu ngingan ah. Nenang we ngatu nenangan nganti. Muka nangan temu dungari wang. Kang Jangri mual ngari kawas kundangan ulepasan tindang gedongan ngatu. Muka na ku anting bakal bengjaan lah. Ku nganting ngamun ngenges bengres ngurusan mah. Nyabang lik doi we gitu. Ngukur ni wanurus ngini ke tempat kanu sengjen. Da Kang Jangri nangoge ngapalan ngaya nama ngenges bunga mangajikan gitu. Bener ente Kang Jangri? Anteng, anteng. Memang bener teng. Komo ayo akang geus boga kabeubeura. Cacakan waktu kelengoh ge akang babarengan jeung anteng ka ditu ka dieu tara ngapruk teu puguh. Sabab satiap lumampah memang puguh tujuanana. Tapi ya memang wajar kita mun ani ngalisankeun anu saperti kitu. Kanung harti anitinya kakang kan sanes kitu ama. Nah sekitu Den Agus. Hidup untuk kudu salempang ani. Kangaranan geus beres urusan mah Den Agus si jari sakti tangtu bakal buru-buru pulang di kadieu. Tapi ama tetep wanti-wanti ka Den Agus. Mohon amat. Mangkade sing waspada. Sabab durgana nyata si keris iblis ka asup jalma anu licik Den. Mohon. Sarta boga kakuatan nu aya hubunganana jeung kagaiban. Lara sama. Nu mata geus loba jago anu jadi korban ku senjata andalanana Den. Nyaeta keris iblis teya anu bisa gerak narajang sorangan lantaran digerakkeun ku kakuatan gaib. Wah, nenang, nenang disancangan. Mukona sang najan durgandaan si keris iblis bongga kakuatan gaiban. Kang Jangri mual make ngejeng bingungan. Singa rempang lawan nganu sang pertingi itu. Anting percaya Kang Jangri bakal bingsa nyengi tanggungkulan kekuatan ngilmu lawanan. Anu mantak kan dikanti ngoge kisancangan ngetemu dunya lempang. Kang Jangri ngejeng anting bakal mulang dai dina kangayan senghat untuk kurang neon-neon kan dikanti. Eta pisan anu diharapkeun ku abdi oge Kang. Dina angkat nating salamet dugi ka tempat tujuan. Terasia sangungkulan jalma anu nangtang tarung Kang. Utami nama disadarkeun tina kasalahpahamanana. Da jelas apan Kang Agus mah teu lepat. Atuh dina mulihna deui ka dieu sami sing salamet da kakirangan itu sareng ieu. Sanaos ari hate mah ieu teh asa henteu tenang Kang. Tetapi ayah ada rasa selempang mah. Akang bisa ngerti karena keselempangan ani. Doakan we akang sing selamat an. Serta mampu ngungkulan durganda si keris iblis pamana gurandil. Anu jelas akang taya sanajan sakumaha kapaksana muarek ngalakukeun tindakan mateni anu jadi lawan. Jadi urang isuk-isuk keneh we urang miang teteng
Wah, nya mesti mudungi suki-suki ngene ya tukang jangri. Sang bab ngamun henteu sang lahma ngeta temperat teh lumayan ngoge jauhan ting ye lemburan mah. Tapi nasang lajan jauhan ngoge kang jangri. Piring bangsa nang aya dina muncak gunungan, kuakang mah bakal disorang. Bangturan marengan kang jangri mah gitu. Jadi sekali dai kanganingan ti henteu mudu salempangan. Kang Jangri bakal bisa ngungkulan ngelu jadi lawanan. Nerus mulang di kadie dina kangayaan salamret. Nerus henteu mundu sendih, nya teu mundu sendih. Sang bab mamisa ngoge ngukur dua poe ngatawa tilu poean. Gitu tah ngandingan ti mangampleng-amplengan. Mohon mangga abdi dedel pangdoa, Kang. Ari ngeunaan Kang Agus sareng Kang Anteng mah angkat ge puguh da duaan. Ieu abdi mah anu henteu panuju teh ku dina girinting. Bet meni ku keukeuh teu tiasa dihalangan nyurang lampah baringan nyalira. Da eta aya nu kedah dicandak cenah. Keukeuh ka pasir Kamuning. Ari salampangna teh bilih we aya naon-naon da tos sepuh atuh nini girinting teh. Eta anu jadi pamikiran abdi mah Kang Anteng. Nu mantra kanting oge urang menuju sang bener nama. Madahal mah anting oge tangwar kendingri ngayang baturan nini ngerinting. Napina nini ngerinting ngembungun ngalakah longlak giningan. Ngaringenges ngitu mah nya nganting ngogeh ngentu bingsa kungkung maha. Bener Kang Jangri? Bener gitu, Teng. Apan akang geus sarua kawas Anteng nawarkeun diri pikeun ngabaturan lumampah ka pasir Kamuning. Tapi nyata kitu geuningan ari tos sepuh maan. Mun tos kitu teh teu tiasa dioget-oget deui sigana teh. Ngan anu kapikir ku akang mah anu bakal dicanakun yang digerinting teh si genamah memang hal anu rahasia. Numawi tekeresa di rencangan oge. Gitu ari cek akang maan. Mohon gitu rupina makang. Mudah-mudahan we ulah ya naon-naon selami nyurang lampah ka pasir Kamuning. Gitu deh dinamurihna di deka die. Margi ari keur abdi mah jelas kahutangan budi kuna digerinting teh. Teu upami henteu pendak sareng ngagerinting mah teu santang tos abdi tiasa ngariung di dieu. Kisancang teu antep ka anikan ti anu jadi anakna. Teu lila terus kedal di lisan. Hideup teu kudu salempang ku nini gerinting. Sabab nini gerinting kawilang jawara wanita anu henteu handap-handap tahapan acen pangartina. Jadi henteu kudu kaget mun ngarasa percaya diri pikeun ngajaga jeung ngabela dirina dina mangsa narumampah nuju ka tempat tujuan. Jadi hidup sing gede hate nini gerinting bakal salamet. Wah, ngenya bener ngitu pangmiran nganteng ngoge kisancang. Dini ngerinting tengil munah henteu bingsa dinganggap ngenteng. Ngenya ngapan dicong beraku nganteng ngoge. Nelu serang we tang nagana anteng nganurong sate henteu bingsa dipake ngangkat ngawakna nini ngerinting. Masih nanggoge misi kene nginget kan ikan tinggo genya. Mohon apan abdi mah dipasian terang sote satu saya jelaskan kuning di gerinting anu ngahaja ngahadang Kang Agus sarang Kang Anteng. Marihan alitos panca kaki mah teh telat serogenan ini gerinting teh guruna Kang Agus geningan. Ya memang kajian anu di luar dugaan kira Kang Oge tepung sarang di gerinting teh an. Malah harapan mah mudah-mudahan weng kemah guru akang bisa tepung lawung sarta sasarengan deui. Komo mun tiasa riung mung pulung di dieu mah.
Jantan warga dusun Panembong sanes kitu ama. Leres kitu Den Agus. Ya upami dugikeun ka kitu teh bunga sareng bagja we keur ama mah. Beut lahan kosong anu ama ge masih keneh aya. Kari tinggal ngabangun we keur tempat padungukan mah. Warga di dieu mah kawilang kuat gotong royongna. Moal nepikeun ka bulan-bulan ngadegeun imah hiji mah. Ani kanti neuteup kaki sancang bari imut terus kedal di lisan. Kahayang mah abdi kitu ama. Nini gerinting sareng kibadewa guruna Kang Agus. Tiasa ngeji deui dina hartos ngariung di dia di lembur urang. Wah, ngeunya sang tungju pisang. Ngan teng oge lamun tempikeun Kang itu teh. Mokona ngamun ngeunggeus ngaya guruna Kang Jang Riding dia jang dinetep di ngia lemburan, wah anting mah ngarek pintaan ngilmu nawe ngekir gampang kentiangan jongdo. Anting mah ngamun bongga mah majikan teh temudungan nu muluk-muluk ah anu menting mah nulis ngejeng sitia kana cintana. Jang di nurus kicipta ku anting, nurus weh memajikan anting teh nganakan. Sungga ngejeng bagjaan Kang Dangat tenang oge Kang Jangri. Nya tenang weh atuh teng. Cek akang ge dari geus waktu ditepungkeun mah jeng jodohna. Moal make kudu hese neneangan teng. Anu penting mah kade anting ulah kapoosan ye. Isuk-isuk keneh urang kudu geus lumampah tehnya. Lain kudu naon ngarah tereh nepi we ka anu dituju ka Tegal Karanggan. Nyata nepi kenyumponan panangtangna durgana si keur iblis teh ateng. Kitu diantarana obrolan anu lumangsung dina waktu harita di jero imahna Kisancang. Pikeun si jari sakti matang tuwe jadi panasaran. Sabab durganda si keris iblis anu ngakukeun pamana gurandil si kaki setan teh nangtang tarung ijen jajaten. Geus bisa kabaca ku si jarik sakti ge gurandil pasina oge geus minang saraya minta bantuan kanu jadi pamana. Keukeuh hayang malas ka nyeri ka dirina. Caturkeun peuting harita di Banjarwulung. Nu sejen mah kabeh geus salare. Anu masih can salare teh Mbah Buluwaja jeung Amberkuk si Mandal Maut anu harita aya di luar di buruan imah. Mbah Buluwaja jeung Amberkuting jarang teng. Mbah Buluwaja neuteup ka Amberkuk telila terus nyarita. Tadi ku dewe geus dipariksa euy. Lombang pitapak anu dijieun di lebah tempat anu bakal ditincak ku Sirawing dina poe isukan. Samemeh asup ka kuburan imah atau kaburuan imah. Mangka geus bisa dipastikeun Sirawing bakal nincak eta lombang pitapak teh ari. Pagawean ilaing hade oge Amberkuk. Eta lombang pitapak teu katingali nyurigakeun euy. Wow. Mila kada kapeke sengene puluh kedek-kedek prat-prat produk ces kelecis basana ya. Artinya memang kudu kitu ayana ari pitawak mah Mbah Buluwaja. Wow. Anu masih kene can karti tengno sababna si Rawing make kudu jeung rek dijebak sagarupa ku lombang pitapak. Wow. Dewek ngahaja hayang uji kana kasegetan batina si Rawing euy. Nah hanya wente mun manehna dijebak urang. Mun eta lombang pitapak ditincak ku Sirawing terus manehna ngakeberus asup kana jero eta lombang pitapak teh
nu di jerona geus disampakeun beling-beling sarekeut jeung paku gede anu kabehna ge ngandung racun euy. Mangga dewek geus teu kudu make buang waktu. Tanaga jeung panggawisa pikeun mainan cibana cirawin. Kitu maksud dewek mah berkuk. Iya biat ya geuning geu. Pono prat pret prot duh. Kacis. Weu. Pas daya. Sok terus ke. Wana ke cua. Dada. Wana da. Dada da. Ya wana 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 siate. Ha? Biar kena wes ya. Sok. Biar kena gipi mikirin ya. Baru aja sugi ada rata. Lihat kena perkutut. Perkutut wak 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 berwak. Weu. Pas daya. Daun si artina. Artina hebat lagi pemikiran Mbah Bulu. Sugan telain kitu. Wew. Amarkuk jadi geste sabar hayang ningali si Rawing tiga berus kana jero lombang pitapak. Wew. Ngan namun te benang dijebak. Duh. Tuh make wew sia. Wow. Kuma Mbah Bulu. Mun si Rawing lolos cina jebakan ngandung harti batin si Rawing memang seukeut euy. Mun nepikeun ka kitu jelas dewek geus moal asa-asa deui pikeun ngagunakeun kakuatan elmu mungkal peteng jeung lembu sekilan. Salila dewek makalangan can kungsi aya lawan anu mampu ngimbangan atawa ngungkulan eta kakuatan elmu. Nyaeta kakuatan elmu anak dewek amarkuk. Serius make weu masih ya we. Weu. Nia kabar geseungeun perketep prokocot netang tung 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 wak. Weu. Basa ya. Ora kajengana, ora kabanana. Sok teruskeun. Nya ya apa? Iya wale. Teruskeun, teruskeun. Geus make weu kumasih ya, kumasih ya. Nia kasekeupeur kene wak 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 berwak prat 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 klecis. Weu. Basa dawak. Serawing. Nafsina bakal kitu anu kaalaman ku si Rawing. Weu. Sabab ambarku boga kayakinan si Rawing moal mampu ngimbangan kekuatan elmu nambah bulu. Weu. Karep kahayang dewek mah memang kitu ambarku. Tapi si Rawing pawaris elmu na si jati nur alam euy. Mun si Rawing geus kawasa elmu na si jati nur alam nyaeta secara sapinuhna. Mangka dewek bisa mastikan si Rawing bakal mampu ngimbangan kekuatan ilmu dewek amarku. Tapi ilaing geus nyaho mun dewek kepikeun ka eleh jajatin ti pemulih sate ya. Bakal dilaksanakeun euy. Benang kue tati pemulih muslihat mah si Rawing bakal terus jadi jalma biasa. Sabab sakabeh kekuatan ilmuna bakal leungit alias sirna euy. Tages kitu mah ceuk dewek ge ilaing moal kudu hese modaran si Rawing amarku. Anu matak ilaing kudu nyaho di mana padumukanna eta si Rawing jeung si Saraswati teh amarku. Gia para geseungeuna paket di gedang dang tang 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 tang. Usaha ya. Weu. Usap teruskeun teruskeun. Alah. Dewek bari hayang diajar kana basa dayak euy. Dia perkeseungeun prat prat prot dung pret klecis. Basa dayak. Naon artina sia eng loba klecis sia mah? Artina gampang masalah eta mah Mbah Bulu. Weu. Amarku geus apal di kampung kahuripan malah sakabeh warga geus nyerahueun. Weu. Sabab anu jadi pupuh lembur teh nyaeta na si Saraswati. Yos make weu kumasia. Weu. Ayeuna mah geus waktuna urang kudu hese berku. Sabab dewek dina peisukan kudu bener-bener dina kahayaan nu sehat euy. Saupamana si Rawing bisa lolos dina jebakan, mangka dewek kudu nguras tanaga jeung sakabeh kamampuan euy. Nyatana pikeun ijin wewesen tarung patutunggalan jeung si Rawing. Anu matak dewek kudu istirahat heula berku. Geus kitu mah Mbah Bulu Waja terus ngajakan Amberkuk si Mada Maut asup ka jero imah.
malah Mbah Bulwajah harita langsung muruk ka jero kamarna. Caturkeun di tempat sejen harita sekeliling karek beres latihan jurusna jeung si Tergos Bodas anu jadi guruna. Si Tergos Bodas mah geus asup ka jero imah, sedengkeun si Keling jeung Sugali mah masih keneh di laluar dariuk dina catang bobo bari sedeang seuneu durukan. Tadi apan maneh nu ngartikeun maksud omonganna si guru Gali? Jadi ilmu silat balaga digdeg teh ngan aya 7 jurus keningan Gali euy. Nyari ceuk omongan si guru mah ngan 7 jurus. Nu tadi liatikeun ka Keling teh 4 jurus, nu teu heula 3 jurus, jadi pas 7 jurus Keling. Anu matak eta anu 7 jurus teh tinggal kari terus dilatih we diasakeun ku Keling. Ngati aing ge Gali ah. Ku aing bakal terus dilatih diasakeun jurus-jurus ilmu silat balaga digdeg teh euy ah. Ngan jurus anu katujuh mah aing ge jadi runglang. Dudung kana sirahna ge euy bener sekali urang mah bohong gari bener urang mah euh. Dada digdegan bae jeung muter kawas kolecer anjir teh euy bener. Aing mah heupan kadele kumane oge tadi galinya. Bener ka Bandungan ku bangali ge Keling. Mun seglain Keling mah mah bisa langsung apal atuh. Mun manggali diajar jurus kitu gitu. Ah, geus uta uger Keling. Ongkek babalongkengan. Ngan tadi cek si guru pan geus ngomong ka Keling, eta jurus-jurus ilmu balaga digdeg teh bakal jadi ampuh digunakeunana. Mun Keling geus beres latihan nu tibeurang jeung tipeuting tea kitu. Ku aing ge diperhatikeun omongan si guru teh Gali. Ngan rek tepikeun ka sabaraha lila yeuh aing latihan. Moe maneh juga cintu dia luhur batu teh. Bari tangga terus dibere nyatu ukur sangusa keupeul jeung nginum sacangkir. Tipeuting terus ngeueuh maneh semet beuheung di warungan. Sok pikir we ku maneh Gali. Rek tepi ka iraha sok. Aing latihan kawas kitu sok bayangkeun ku didinya. Lain seuri sakoplok ditagur saku aing. Bacot anu bener sih teh. Aing Keling ah ieu mah. Ledah lebah dinya nama ulah nanyakeun ka Mang Gali atuh Keling. Eta mah di luar kemampuan Mang Gali untuk menjawabnya begini. Ah, anu jelas Keling kudu sabar cek Mang Gali mah. Damun geus waktuna dianggap cukup mah eta latihan beurang jeung penting teh pasti ku si guru oge bakal sinaeureun Keling, bener teu? Tapi ku aing mah kerek ditanyakeun ka si guru ah. Aing mah hayang nyaho jawaban si guru kumaha beungeus masalah eta mah. Engke subuh urang pan mantok ka Banjar Bulung teh ya. Hayang neuleut tarungna si Rawing jeung si Bulwaja Gali. Cikan cek maneh saha kira-kirana anu bakal meunang Gali? Tah. Ngeunaan eta mah Mang Gali oge acan bisa mastikeun Gali. Anu jelas anu bakal tarung teh tangtu bakal ngagunakeun kakuatan ilmuna masing-masing. Ngan ari cek Mang Gali mah rek saha wae anu meunang dina eta tarung. Ya urang mah kari tinggal ngabandungan jeung mikiran we. Maksud maneh teh ngabandungan jeung mikiran kumaha Gali aing teu kaartis ya mah. Kudu jelas atuh ngabacot teh Gali ngarah puguh kartina ku aing. Nya maksud Mang Gali teh mun si Rawing anu meunang nya pan bakal ka Bandungan kurang oge. Kari tinggal mikiran anu kudu disinghareupan teh nyatana si Rawing. Kitu deui mun sabalikna si Rawing anu eleh mangka nu bakal tawa kudu disinghareupan ku Keling teh si Mbah Bulwaja kitu Keling. bener kitu Gali Tah isukan mah montong luruh nyatu di warung sagali ah. Jadi maksud Keling teh moal ngesian beuteung gitu. Nah serius ya. Aduh, wal aya tenaga tuh Keling ah. Rek kumaha Mang Gali bisa ngimbangan Keling, ai Keling.
najan bener bisa karena ilmu pangenting badan oge. Ya da teu bisa dibohongan jeung teu bisa diajak badami ari kangaranan beuteung lapar mah tadi tuna kukurubukan. Sok dia boga tenaga kumari keling leuleus we rampe ulah we nu aya. Mane mah mane geus. Sieun we mun henteu nyatu teh gali. Maksud aing mah nyatuna henteu dumake jeung leureuh di warung kitu. Geus we ngagubug bakal timal sorangan gali. Leureuh sakeudeung nyatu timal nu dibekal tea. Terus we init deui. Heuh da keur nanahaon urang tepi ka banjar mulung oge. Ari tarungna geus beres. Sok bayangkeun. Oh geus beres, geusan tarung mah dek naon sok coba, bener teu? Ya, memang nya bener keulin. Ari sugan teh moal mawa bekal timbal kitu. Nya da mun beuteung teu diisian mah, jelas mangga lima. Moal boga tanaga aslina tah, rarempeolan tah, nyoroncor we tuh urang teh. Napas ngap-ngapan, panon burial bencelik. Kesang badag, kesang lemut, talucur tina, sawak-awak, sok. Bakatingku, beuteung geus hayang deusian tete. Pang-pang nama. Dina initna, nyada anak kerja nguras tanaga apaan initna mah, keling. Balik naona mah, rada salse. Malah balik mah, bisa wae urang nyimpang heula leureuh di warung. Nyada balik mah, tadi buru kuat tuh kelingnya. Jeung deui mawa bakal timal teh pasina oge ngan dina waktu keur ini tungkul. Bener kelingnya. Meunges lah ngarti aing ge lebah dinya nama gali ah. Dari keur aing mah teu mikiran ngeunaan nyatu. Anu penting aing hayang neuleuh kumaha anggeusanana talung sirawi ngalawanan si bulu wajah kitu gali. Aing mah masalahnya tuh mah aing mah teu terlalu dipikirkeun ah. Dina teu nyatu lagi aing mah mangandak-andak modar aing mah. Memang kajadian penting eta mah keuling. Anu matak si guru ngidinan oge terus mereka kuatan ka manggali jadi bisa kana ilmu pangenting badan balik nama manggali mah rek luluncatan we dina luhur batu anu aya di walungan. Tapi we engke teh ka tempat anu sok dipake nyisih jeung mandi wanoja anu garilis. Geus pasti bakal ngagebrai kana sirahna oge keling. Mane mah geus kadinya diwe gali gali ah aing utak geutik ngagilek teh kadinya we si gali mah euy ah ayeuna mah mending asup ka goblok gali ah geus waktuna kudu hehehe seula ye mah gali euy ah pokona mah ku aing moal digeungkeun ah mun aing geus rek mantog terus mane masih keneh molor mah pastina ku aing bakal ditinggalkeun si gali aslina aing mah ngomong kitu teh lain ngabodo-bodo aing mah. Ya moal nepikeun ka posan atau keling. Anu jelas mah manggali anu bakal leuwih ti heula hudang. Urang balap lompat gancang isukan mah jeung manggali. Nu balik sa ngomong teh nu balik. Nya urang balap lompat gitu. Ah siap. Urang pajauh-jauh loncat keling. Wanieun manggali ge lah. Sok. Wanieun eta mah. Rek lompat sakumaha gancangna oge pasti bisa diimbangan ku manggali mah. Emang geus montong ngecebrek wae sia ah. Urang kagogobrog we eta mah, urang molor heula gali euy ah, aing geus tunjuk euy ah. Si Keling jeung Sugali harita terus arasup ka jero imah, buguh wanci geus rek wanci tengah peuting. Geus waktuna salare. Dina poe isukna kirawan cileupas haneut moyan, hari tambah bulwaja jeung Widira Sijalaga ngabagiakeun kadatangan Kidunggala jeung Ki Jarong ka Tut Si Able. Mbah Bulwaja luwih ti heula muka caritaan. Diperhatikeun ku dewek euy. Waktosna seep. Waktosna baraya cakra.
geningan waktosna parantos teh nyekap pandeui. Cac, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Ah, kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit mundur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios.